Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabenarna teh wengi ieu bade neraskeun pelajaran anu minggu kamari nya dina masalah sunah-sunah teh kamari teh nya sunah siwak anu kamari bahas. Tapi berhubung karena ieu wengi malam di mana kita punya Tuhan Allah Subhanahu wa taala sedang difitnah. Bayangkan lain orang deui nu dipitnah jelema ya. Allah nu nyiptakeun urang wengi ieu keur dipitnah. Kunaon fitnahna? Fitnahna nyaeta Allah teh gaduh putra. Coba bayangkan. Allah gaduh putra. Ayeuna kieu weh misalna nya urang contohkeun ya. Mang Atus nikahkan di dia mang. Bener teu? Putra di dia bener. Istri dia tiba-tiba di Ciapus anu ngaku ieu anak Mang Atus. Kumaha Mang Atus resep teu deket-deket dah dituduh kitu kumaha tah rasana urang teu kenal jeung awewe tahu-tahu geus boga anak. Di mana coba bayangkeun. Nah ieu anu dituduh saha? Allah Subhanahu wa taala. Nah ieu teh wengi anu disebut dengan malam Natal nya cek orang-orang mah cek batur mah kitu nya. Tapi karena ya orang teh orang Islam ya tanya. Orang teh orang Islam. Orang teh akidahna akidah la ilaha illallah Muhammadun alhamdulillah. Nabi sallallahu alaihi wasallam terus ngajarkeun ka urang tata cara ibadah teh kos kumaha anu bener, anu diridhoi ka Allah Subhanahu wa taala. Sehingga di luar Islam agamana eta nyembah oge ngan beda-beda. Aya nu nyembahna nyanyi-nyanyi di gereja eta teh ibadah cenah. Aya nu nganggo sesajen bakar-bakar kana meureun kana patung eta teh ibadah cenah. Tapi alhamdulillah urang mah diajarkeun ku Nabi sallallahu alaihi wasallam ibadahnya eta salat nyembah ka Allah Subhanahu wa taala. Sehingga rada bingung oge nya lamun dibilang ieu teh hari Natal, hari naon? Hari memperingati kelahiran Isa bin Maryam. Benar. Hari namina Nabi Allah Isa orang kudu beriman, benar tak? Salah satu 25 nabi anu disebatkan dina Al-Qur'an. Orang kudu beriman. Akan tetapi masalahna ieu Nabi Allah Isa kunon peringatanna tanggal 25 Desember itu mana? Sedangkan orang lain nyalahkan henteu. Orang kan gaduh Al-Qur'an, kitabullah anu ngajelaskeun ka umat Nabi sallallahu alaihi wasallam perihal yaeta kejadian yang dulu, kejadian yang akan datang diceritakan ku Al-Qur'an sadayana. Sehingga di dalam yaitu Al-Qur'anul Karim ada firman Allah Subhanahu wa taala anu ngajelaskeun tentang perihal kelahiran Nabi Allah Isa. Waktu itu Siti Maryam sedang cek urang mah ngajuru, benar ngajuru ke deundeun arek ngalahirkeun. Nah didinya di dalam surat Maryam ayat 23 Allah berfirman a'udzubillahi minasyaitonir rajim faja'ahal makhadu ila jid'in nakhlati. Ketika rasa sakit akan melahirkan itu memaksa kepada Siti Maryam untuk bersandar ila nakhlah. Nakhlah terang nakhlah. Pohon korma. Pohon korma jadi nyender kita. Siti Maryam teh nyender karena pohon korma. Tah didinya Allah Subhanahu wa taala utus Ruhul Kudus. Naon tah? Malaikat Jibril. Ketika sedang di saat mau melahirkan butuh tenaga, benar tak? Butuh tenaga untuk melahirkan anak. Nah, didinya malaikat Jibril perintahkan kepada Siti Maryam diabadikan dina Al-Qur'an wa huzzi ilaiki bijid'in nakhlati. Wahai Maryam, goyangkanlah pangkal pohon korma itu ke arahmu. Tusaqit alaiki rutaban janiyya. Maka ketika kau goyangkan pohon korma tersebut, niscaya pohon itu akan menggugurkan buah kurma yang masak langsung kepadamu. Ini jadi pertanyaan. Ustadz pernah belajar di Timur Tengah, tepatnya di daerah Yaman.
daerah Yaman, daerah Palestina, daerah Arab Saudi, eta daerah Timur Tengah anu namina pohon korma lamun berbuah teh moal tiasa di musim dingin. Teu aya caritana di ditu teh aya dua musim, musim dingin, musim panas. Kudu aya di musim panas. Lamun di musim panas maka eta anu namina tunas-tunas kurma teh nya jadi lucu. Kurma teh kos lalaki jeung awewe nya. Jadi pohon kurma teh nya anu lalaki dihareup, anu betina di tukangna. Engke teh nu lalaki teh kaluar teh tunasna teh. Tol'ah sebutna tunas. Engke kena ngaramina samum, namina samum. Samum teh angin panas. Angin yang berhembus panas. Eta membawa teh nu namina bunga-bunga anu aya dina tunas nempel kana pohon-pohon kurma anu betina sehingga berbuah menjadi kurma. Kudu dikawinkeun. Aneh ya, eta pohon kurma teh. Kudu dikawinkeun. Sehingga di dalam fikih bau air mani sama dengan bau tunas kurma. Saking miripna jeung manusia teh eta didinya. Jadi teu aya anu namina pohon kurma berbuah di musim dingin, teu aya. Bulan Desember lamun di Eropa turun salju, bener teu? Lamun di urang turun hujan. Kira-kira pohon kurma bisa tumbuh, bisa keluar buahna? Henteu aya. Jadi dina sejarah hungkul bingung. Kok bisa lahir Nabi Allah Isa tanggal 25 Desember? Sedangkan di Al-Qur'an hungkul disebatkan bahwasana lahirnya Nabi Allah Isa itu bertepatan dengan waktu berbuahnya pohon kurma, yang mana pohon kurma itu tidak mungkin bisa mengeluarkan daripada yaitu buahnya kecuali di musim panas. Jelas kan? Nah iyalah makanya orang agama teh kudu jelas. Lamun Al-Quran jelas ngajelaskeun ka urang. Komodai lamun anu namina di gereja sok aya bener salib, terang ke salib. Salib seunah eta teh. Eta salib teh naon cenah? Oh itu Nabi Allah Isa teh disalib cenah. Dibunuh untuk menembus dosa-dosa manusia. Eta menurut versi agama Nasrani. Tapi orang gaduh Al-Qur'anul Karim anu jelaskeun ka urang sadayana bahwasana ketika pembunuhan Nabi Allah Isa, ketika pensaliban Nabi Allah Isa, eta hembut jelas oge sami. Di dalam surat An-Nisa Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa qaulihim inna qatalnal masiha Isa bin Maryam Rasulullah. Dan ketika mereka orang-orang kafir berkata, inna qatalna, sesungguhnya kita sudah membunuh siapa? Al-Masih Isa bin Maryam, Rasulullah, utusannya Allah. Jadi Nabi Allah Isa harita teh keur diudag-udag. Emang zaman harita raja nate leuwih zolim. Naon? Zolimna sampai nu namina lain kiai, lain ustad, lain wali deui nya. Ieu para anbiya, para rasul diudag, dibunuh. Korbanna saha? Nabi Allah Zakaria. Nabi Allah Zakaria eta kakak iparna Siti Maryam. Jadi Siti Maryam gaduh kakak dinikah ku Zakaria. Zakaria maut dibelah badana. Gaduh putra namina Yahya, Yahya bin Zakaria sami oge dipenggal leherna Nabi Allah Yahya. Gaduh misanan saha? Isa, Isa bin Maryam oge diudag-udag. Nah carana kumaha? Ya sistem zaman baheula dicari pengkhianat di antara pengikut Nabi Isa. Aya teh anu ngabejakeun di mana tempat kediaman Nabi Allah Isa teh. Ternyata aya namina Yudas bin Karyot. Saha? Yudas bin Karyot. Nah iya Yudas bin Karyot teh khianat ka Nabi Allah Isa, sehingga anjeunna ngabebejakeun ka mana? Ka pemerintah bahwasana Isa teh aya di bumi ieu. Datangan weh kadinya. Ya enggeus, akhirna naon? Ditangkap. Anu anehna ya, anu anehna ketika geus sampai kadinya kan Yudas anu nyaho di dinya teh aya Nabi Allah Isa guruna.
Jadi si Yudas teh asup ka jero pura-pura brek mastikeun Nabi Isa teh aya teh di dinya. Nah, ketika asup ka lebet, ternyata Allah Subhanahu wa taala tos ngangkat Nabi Allah Isa ke atas langit. Jadi Nabi Allah Isa sampai ke ayeuna masih kene aya. Masih kene hirup. Di mana? Di langit. Diangkat ke Allah Subhanahu wa taala ke langit. Ketika sampai ke langit, Yudas asup ka jero imah diteangan, euy, ka mana ieu nya? Nu namina Isa teh teu aya geuningan. Akhirna diteangan ka kamar mandi teu aya. Ka kamar teu aya, di para teu aya. Di mana diteangan teu aya. Akhirnya putus asa. Eta Yudas keluar. Ketika keluar imah, Allah Subhanahu wa taala karena khianatna Yudas ke Nabi Isa, eta dirubah hadirin. Dirubah beungeutna mirip Nabi Allah Isa. Wah, hebatnya. Jadi cukup masuk ke rumah Nabi Isa, keluar terus berubah, glowing gitu ibaratnya. Kos ka salon gitu nya. Ganteng kos Nabi Isa, Masya Allah. Baheulana, waduh, awewe ge embung gimana nama? Hah? Yudas pas keluar bungetna beda kos Nabi Allah Isa, langsung ditangkap hadirin. Loba ngomong tah eta bener rek diteangan ka dieu sia tah ditangkap tah Nabi Allah Isa. Kunaon? Karena mukana mirip Nabi Isa. Jadi disangkana saha? Isa. Padahal saha? Yudas. Makana orang lamun ngabuktikeun naon teh kudu naon? Kudu dicek heula, kudu tabayyun heula, kudu jelas heula, entong langsung main tangkep wae. Akhirnya kos naon ya? Kos ieu kejadianna Yudas bin Karyat. Akhirnya ditangkap, dicokot, langsung aing lain Isa, aing lain Isa. Heuh sia Isa beungeut sia kos Isa ge mah deui sia teh. Lain da embuk. Oh geus dibeakeun eta. Dibunuh, disalib. Dibunuh, disalib. Jelema anu ngabunuh, geus ngabunuh Isa bin Maryam, beres tugas. Tapi anu bingung pasukanna eta oge bingung. Gedeng. Tadi si Yudas asup ka jero, terus keluar Isa, bener. Coba orang teangan heula imahna dari jero si Yudas ka mana nya? Diteangan Yudas. Hah? Gedeng. Kok keluar beungeutna Nabi Allah Isa, bener. Ai badana kabeh kos Yudas, bener da? Bajuna baju si Yudas, tapi beungeutna Isa, ai gedeng. Lamun eta Nabi Isa, si Yudas ka mana nya? Lamun eta si Yudas, Nabi Isa ka mana nya? Jadi beres disualib, beres dibunuh, bingung. Sebabna teu tabayun heula, henteu jelas heula, man eksekusi wae, akhirna naon? Bingung. Nah, ia diabadikan di Al-Qur'anul Karim. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin syubbiha lahum." Tidaklah mereka itu membunuh dan tidak pula mereka menyalib, tetapi yang mereka bunuh, yang salib itu adalah orang syubbiha lahum, yang diserupakan dengan Nabi Allah Isa. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi la fi syakkim minhu. Dan orang-orang yang berselisih pendapat tentang pembunuhan Nabi Allah Isa itu selalu dalam keadaan keraguan, ragu-ragu, anu dibunuh teh saha? Lamun bener Isa, si Yudas ka mana? Lamun si Yudas ka mana, Nabi Isa ka mana? Maka Allah Subhanahu wa taala bilang, wa ma lahum bihi min ilmin illa tiba'adh-dhann wa ma qataluhu yaqina. Dan mereka itu benar-benar tidak tahu siapa yang dibunuhnya, melainkan mengikuti prasangka belaka, ngikutin prasangka hungkul. Jadi intinya naon? Wa ma qataluhu yaqinan. Dan mereka tidak membunuh Nabi Allah Isa dalam keadaan yakin. Jadi itu yakin eta Nabi Isa apa lain teh nyaho itu. Tapi Allah jelas barrafa'ahu Allahu ilaih. Akan tetapi Nabi Isa diangkat
ku Allah subhanahu wa ta'ala ka langit. Eta cerita dina surat An-Nisa. Jadi jelasnya dari mulai kelahiran sampai senah pembunuhan, penyaliban, eta sadana cek Quran orang ya. Lain nyalahkeun ieu mah nya, lain nyalahkeun agama batur henteu ieu mah. Cek Quran orang di Al-Qur'an eta jelas beda sadayana versina. Bahkan di dalam Al-Qur'an sendiri Allah Subhanahu wa taala telah jelas menyebutkan bahwasanya Isa hungkul ngaku dirina lain anak Tuhan. Tapi naon? Rasulullah. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala di dalam surat As-Sad ayat 6 Allah berfirman, "Wa idz qala Isa ibn Maryam," tatkala berkata Nabi Allah Isa putra Maryam, "Ya Bani Israil, wahai Bani Israel, inni Rasulullah ilaikum." Ini sesungguhnya aku, kata Nabi Isa, Rasulullah ilaikum, merupakan utusan bagi kalian. Saya bukan anak Tuhan, saya bukan siapa-siapa, saya adalah Rasulullah, utusannya Allah kepada kalian. Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurah, saya ini datang untuk membenarkan kitab yang turun sebelum aku, yaitu kitab Taurat. Kenapa? Sebab kitab Taurat banyak yang dipalsukan, banyak yang dikurangkan, banyak yang dikurang-kurangi kebenarannya. Maka datang yaitu Nabi Allah Isa mawa kitab Injil untuk membenarkan kitab Taurat yang terdahulu. Lalu tugasnya nambah selain itu, wa mubasysyiran birasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, dan saya datang memberikan kabar gembira dengan Rasul yang terakhir, yaitu yang bernama Ahmad. Saha eta Ahmad teh? Nabi Muhammad. Kok seueur amat Nabi Rasulullah namina? Iya, Rasulullah memiliki 201 nama. Namun jalmi anu maca kitab Dalailul Khairat isina sholawat pasti didinya pernah maca. Didinya aya Nabi Muhammad, aya Ahyad, aya Mahi, aya Hasyir, aya Dalilul Khairat, aya Mugailul Atharat. Eta Nabi sallallahu alaihi wasallam sampai 201 nama. Rasulullah di bumi dinamakan Muhammad. Rasulullah di surga namanya Abil Qasim. Rasulullah di kitab Taurat namanya Ahyad. Dan Rasulullah macam-macam, luar biasa. Jadi intinya naon? Intinya itu adalah bahwasannya kita punya agama, toleransi kepada agama selain kita. Tapi lamun diajak-ajak orang mumpung. Cukup orang tengah ganggu ibadahna anjeuna, itu sudah toleransi, sudah cukup. Karena kita dari dulu tidak pernah menuntut mereka untuk mengucapkan ucapan minal aidin wa faizinnya, tak pernah ada orang ada. Tiba heula tara pernah nuntut, sia orang non muslim kudu mengucapkan sia minal aidin wa faizin lamun teu awas ya, untuk toleransi henteu da. Tiba heula biasa wae diucapkeun teu diucapkeun gitu rugi urang mah da. Ieu kunaon jadi zaman kiwari jadi rame nya. Orang ngomongkeun kudu selamat Natal, toleran. Ieu naon gitu ya, bingung da. Orang lain masalah anu perkara boleh atau tidak boleh nanya ieu mah. Ieu kieu we baheula Nabi SAW adalah orang yang paling toleransi. Saking toleransinya Rasul SAW disebut di dalam burdah abarra fi qouli la wala na'ami. Rasulullah itu orang yang paling tidak pernah bisa ngomong la, enggak. Nolak batur teh paling teu bisa, ngecewakeun batur teh paling teu bisa Rasulullah. Pasti Rasulullah wae ke batur teh. Tapi ayat perkara di mana orang-orang kafir Quraisy datang ke Rasul sallallahu alaihi wasallam, di antaranya Walid bin Mughirah, di antaranya As bin Wa'il, di antaranya Al-Aswad, di antara usur orang-orang Quraisy. Datang ke Rasulullah ngomong kieu, "Ya Muhammad, cenah. Anjeun kan make agama nu anyar, orang agama anu ieu. Ayeuna kieu we urang. Kumaha lamun misalna urang nyembah Tuhan ente selama setahun?" Engke geus beak setahun, ente nyembah Tuhan anak setahun. Jadi mun aya kebaikan, ente ikut serta di anak. Begitu juga lain aya agama ente aya kebaikan, orang ikut serta. Jadi join gitu. Ya, setahun orang ibadah. Mang teh kan
asik gitu ditinggalin. Ente beda-beda di Mekah sama semuanya. Ente waktu na ibadah, waktu na orang ibadahnya ibadah. Ente milu, orang milu. Ente ibadah, orang ge milu. Kan geunah kos gitu. Ente eta Allah Subhanahu wa taala langsung nurunkeun firman Allah Subhanahu wa taala, qul ya ayyuhal kafirun. Jelas. Jadi mun aya orang non muslim ngambek dibilang, "Oh sia nyebut aing kafir ngeun amat sia." Lah lain urang yang nyebut sa. Allah Subhanahu wa taala, "Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun." Urang moal pernah nyembah anu ente sembah. Wala antum abiduna ma a'bud. Wala ana abidum ma'abatum wala antum abiduna ma'abud. Ujung-ujungna naon? Lakum dinukum. Geus eta toleransi dalam agama orang ya. Jadi orang kudu kuat dina pondasi anu namina agama. Kudu jelas agama orang. Sebab Allah Subhanahu wa taala ketika dibejakeun ku Rasul sallallahu alaihi wasallam siapa dia Tuhan Allah Subhanahu wa taala, eta pro kontra oge sami. Jadi orang-orang kafir teh bingung ketika Rasulullah bilang bahwasanya Tuhan kita adalah Allah Maha Esa. Eta bingung. Kedeng. Ditanya ya Nabi Muhammad, Muhammad ari Tuhan ente teh, sesembahan ente teh aya baraha jumlahna? Kunaon? Sabab urang gol di Ka'bah eta berhala aya kurang leuwih 300 leuwih. Berhala-berhala, patung-patung, Lata, Uzza dan kawan-kawan eta sakabehna aya dina Ka'bah. Eta nu jumlah 300 lebih hungkul tuhan-tuhan urang anu dijadikeun patung can bisa ngobulkeun hajat maksud urang. Terus ente kumaha caritana? Jumlahna hiji teh kumaha? Terus eta teh hiji teh terbuat dina naon? Lamun urang jelas patung urang aya dina kayu, aya dina batu, aya dina emas, aya dina perak. Ari Tuhan ente terbuat dari naon? Eta ketika ditanya kos kitu Nabi sallallahu alaihi wasallam turun eta yana firman Allah Subhanahu wa taala, qul huwallahu ahad. Katakan wahai Nabi Muhammad, Allah itu tidak berbilang, Allah tidak berjumlah, tidak ada trinitas dalam agama. Allahu ahad. Allah hanya esa, satu, tunggal, tidak berbilang. Allahu ahad. Terus naon sifat Allahu ahad? Qul huwallahu Allahu samad, tempat bersandar. Hiji tapi tempat bersandar orang. Lamun misalna ustaz ya nyender kana tiang, ngagubrak moal. Tapi lamun tiangna ngagubrak moal orang nyender ge. Ngagubrak. Tah Allah Subhanahu wa taala tempat orang bersandar. Sahese-hesena orang, sasusah-susahna orang hidup di alam dunia, orang masih kene boga Allah Subhanahu wa taala. Orang masih gaduh kene iman di dada orang. Orang masih kene agama Islam di diri orang. Ieu pertahankan sasusah-susahna orang, aya Allah nu bakal nurungan orang. 60-70 tahun hirup orang, tapi selama-lamana orang bakal sekekal-kekalna di surga, nikmat bahagia karena orang gaduh nyaeta kunci pintu surga, la ilaha Muhammadun. Tah Allah jelaskan lam yalin walam yu. Allah tengah lahirkan dan Allah tidak dilahirkan. Jadi jelas ya. Jelas. Sampai al-Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i unggul nyarios kieu. Qad qila annallaha dzu waladin. Telah dikatakan Allah itu memiliki anak, Isa ibnullah. Sampai saencana orang Yahudi ngomongan Uzair ibnullah. Lain Nabi Isa unggul Uzair ibnullah. Aya disebut di kaum Yahudi. Lawan Nasrani Isa ibnullah. Allah unggul dibilang naon? Dzu waladin. Wa khairul khalqi qad kahana, dan sebaik-baiknya makhluk baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manusia anu sempurna tak pernah nyakiti batur, pang bager-bagerna jalmi nu jadikeun uswatun hasanah, qad kahana dibilang naon? Kahin. Terang teu kahin. Lain paranormal deui, dukun. Jadi Nabi Muhammad dibilang naon? Dukun. Jadi lamun dibuktikan mukjizat
Nabi Muhammad lamun bener ente nabi ente rasul buktikan mukjizat. Dibuktikan ku Rasulullah mukjizat dibilang non sihrun mustamir. Wah, ieu mah sihir, hebat sihirna. Dukun emang. Tuh asar paranormal. Kos gitu. Jadi Nabi hungkul dibilang non kahin. Ma salimallahu min bariyatih. Allah hungkul tidak selamat dari celaan, cercaan makhluk ciptaan anu namina manusia. Allah menciptakan manusia, dibuli Allah nu nyiptakeun. Bayangkeun. Allah geus ngaciptakeun manusia, manusiana ngataan Allah Subhanahu wa taala. Bayangkeun. Masaliballahu min bariyatih. Wala nabiyul huda, begitu juga nabi yang memberikan petunjuk. Baginda kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cek Imam Syafi'i teh, lamun Allah teu selamat, Rasulullah anu teu ada celak sama sekali teu selamat, fa kaifa ana, bagaimana saya sebagai manusia biasa, al insan mahalul khata wa nisyan, namanya manusia tempatnya salah, tempatnya lupa, ngaranna tempat okos tempat sampah. Arek dibersihkan barakali oge tetep wae emang tempatna sampah. Ibarat toilet WC nya rek dibersihkan, disembor, disiram barakali ge tetep wae anu kiih deui di dinya. Kunaon? Karena emang tempatna WC. Nah manusia ieu tempatna salah, tempatna lupa. Lamun teu salah berarti keur lalai, keur lupa. Lamun teu lupa berarti keur dosa. Manusia tandana. Sehingga lamun misalnya orang gaduh aib berarti batur oge gaduh aib. Lamun orang ngomong aib batur make lidah orang, batur oge boga lidah, orang oge boga aib. Jadi lamun orang ngomongkeun manehna, ngajorekeun manehna batur anu boga aib, orang oge gaduh aib. Orang ngomong make naon? Make lidah. Engke manehna ge ngabalas make lidahna. Ngomong keun aib urang, moal aya benerna, moal aya beresna. Makana Al-Qur'an ngajarkeun ka urang sararea, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal udwan. Ayo urang sararea ya, ta'awanu, saling tolong menolong, saling mengisi satu sama lain, saling menopang satu sama lain, saling menyayangi, saling mencintai, bukan saling sikut, saling mukul, enggak, saling merangkul orang sadayana. Di dalam apa? Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, dalam kebaikan, dalam ketakwaan. Tapi sebaliknya, wala ta'awanu 'alal itsmi wal udwan, jangan saling menolong di dalam perkara permusuhan, dalam perkara dosa. Nah, iya ajaran Al-Qur'an, ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajaran kedamaian, ajaran kasih sayang. Insyaallah ya, bahwasannya la ilaha illallah, dan Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah, nabi yang terakhir, Muhammadun Rasulullah. Nah, semoga dengan hadirna orang ya, ieu tos hampir jam 8 teka rasa carita Nabi Allah Isa hungkul padahal mah nya ieu teh gara-garana. Tapi insyaallah orang tiasa ngambil hikmahna tentang perihal sebenarnya anu diceritakan di dalam Al-Qur'an. Semoga manfaat ka urang sararea. Mohon maaf apabila ada salah ucap ataupun kesalahan. Kebenaran itu semata-mata dari Allah dan kesalahan itu ada pada diri Al-Fagir. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.